kedak. Mama sepun geus nyarita kieu. Ieu teh cana naon ieu teh lamun dibanding jeung ulama-ulama zaman dulu. Mama sepun nyarita lamun hayang salamet cik Mama sepun. Hei kaum muslimin, hei dulur-dulur, kudu ngajauhan maneh kana tempat-tempat, kana majlis-majlis anu diupat jalma dina eta majlis, jeung kudu jauhan kana majlis-majlis anu dituhmah teh disangka goreng. Ulah cicing di tempat nu disangka goreng batur. Seperti bulan puasa di bulan nagih ka balung nasi nyalahan eta teh. Aing balik nagih balik kamari ka aing nganyuk beas. Nagih nanti bulan. Asup ka balung nasi naik nagih lain naik dahar. Kaluar didinya aya nu ngaliwatna motor. Ih, si anu tuh tinggal geus kaluar ti balung nasi teu balik jeung teu puasa. Padahal geus nagih bulan. Ya kitu deui turun tina mobil hujan, turun tina bus hujan, turun tina elep hujan, pas lompat nyuhan karena saur wae rana. Pan aya nu ngaliwat mobil motor Ustaz teh aya di imah rana. Padahal mah keur nyuhan. Dina saur wae imah rana tah bakal katuduh ngajang. Ulah lain ngajang nyuhan ngantu nyaho ieu teh imah rana. Mun geus nyaho ulah sabab bakal dituduh tuh si anu keur nyanyian bisi dituduh kitu. Mantap cenah alin tong gunyang ganyang keur bulan puasa, guyang gayem jiga nu balandahan, bisi disangka balandahan. Tah ceuk masebut jauhan tempat nu disangka goreng. Nu disangka goreng jauhan sabab karena dina zaman ayeuna anu hayang salamet eta sungguh-sungguh ibadah salat sunat sapoe sapenting 1000 rakaat. Mun hayang salamet jamanana salat sunat teh 1000 rakaat. 1000 rakaat teh bagian ngobrol, teu bagian ulin, usaha salat deui, usaha salat deui. Mun teh kitu pasti ngomong ngalayan dua. Atawa khatam Quran sapoe sapenting, sapoe sakali, sapenting sakali. Mun hayang salamet ahli bangsa urang seperti pribadi jalmi bodoh cik bangsa urang tah kitu kalakuan para ulama ahli zaman ayeuna mah bangsa lawan pribadi bangsa urang eta nyaeta ulah tinggal waktu berjamaah ulah tinggal salat sunat rawatib jeung salat qada upama boga qadoaneun karena ieu waktu geus rupek tahu sabaraha Mama sampun 50 tahun jatukan lah geus. Ada 40 tahun jatuhkan, abdi teh nuju umur 5 tahun Mama sebut maut. Tahun 75 Mama sebut maut, abdi lahir tahun 70. Berarti 75. 5 tahun. Karena zaman ayeuna geus rupek. Karena zaman ayeuna ieu waktu geus rupek engke mah kahareup ahli sunah teh ngan saeutik dongkap ka ahli sunah jamaah teh ngan kali 12.000 bangsa lalaki, 7.000 bangsa awewe. Kabeh jalma sakolong langit jatuh agamana kaluar tina Islam. Alhamdulillah.